Nawawi 2 kali. Wah, asana teter cek. Asana teter. Moal beres ye kajen gugum. Wah, daripada moal beres cek Nawawi, nangtung Nawawi. Tadi sia. Yusuf, adik Yusuf. Buka jubah sia. Jadi kau yang dipakai deh. Kabeh kaget. Nawawi nu asli kula cek teh. Ieu mah hadap. Kabeh kaget atuh. Waduh. Ieu kami katipu kabeh. Waktu kabeh diboro Syekh Nawawi itu. Kuari ke Syekh Nawawi cium tangan dan lain sebagainya. Beres. Lantaran kewalahan Syekh Nawawi. Kewalahan. Udah Syekh Nawawi udah cukup. Ieu tah. Kopeahna ku Syekh Nawawi dikitukeun dimiringkeun. Kacapean masalahna. Pan aya capek urang gesok kitu kan tah. Dikitukeun. Ih, ieu gedong dengdek. Kopeah didengdekeun gedong dengdek. Masya Allah. Ai Haji Pendi mah kopeah lempengnya dengdek bae. Maksudnya jelmana udah dek. Ulama kabeh kaget. Masya Allah. Ieu negara lain lalaga dia gedong dengdek ku kopeah dengdek bae. Wah tuh cicing kabeh. Capek saya ceknya nanti. Oh nu wani akhirnya. Tak tenang didengdekeun dong kopeah dengdek. Nah, terakhir setelah pertama isukna bahwa kami atas nama negara dan atas nama Al-Azhar akan memberikan hadiah. Insyaallah hadiah ini luar biasa. Mohon diterima. Cek Syekh Nawawi, saya akan kunjungan ke 17 negara. Ini hadiah disimpan dulu di sini. Saya nanti akan kunjungan dulu. Insyaallah kapan-kapan saya pulang saya ambil. Embungeun diberi hadiah. Atau potongan gitu mah, Pak. Gawe henteu naon teh hayang hadiah tolol teh coba yuk. Eta akhirnya berangkat ke 17 negara. Ari teh dicokot embung teh hadiah moal kuari ge eta hadiah nu jang Syekh Nawawi masih aya keneh. Termasuk tanah milik Syekh Nawawi nu di Mekah nya kan dibere ku raja eta atas nama Syekh Nawawi kuari ge diteangan ahli warisna neuk dibayar triliunan. Diselidik warga desa ahli waris aya man Syekh Nawawi kan boga wasiat ayat 7 wasiat lamun wasiat eta dirumpak wasiat eta bakal cilaka mentak uwan lain lalagaan teh Syekh Nawawi tah kukula ditanyakeun coba kuburan Muhammad Yusuf Mandalawangi aya eueuh kula deuk zarah ka ditu diteangan aya kamari teh zarah ka ditu aya kuburanana baheula jana balik ti ditu nyeun pondok teu lila maot jadi unon terus ke datang ka ayeuna ai incuna mah anak incuna mau bawa